Bismillah, ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Haturan kasugri pamiyarsa, numi karesep tur mika tresna kana padaran acara dongeng anu kajumantarakeun di radio Kamemeut kasugri sadayana. Dinten ayeuna Kang Gilang sareng Cik Oo anu nyarengan sapertos biasa. Aduh, ayeuna mah ngadongeng teh duaan simkuring teh. Warga sok cirik lamun dikantunkeun teh ieu teh janten dicandak kawetan dinten ieu mah nya. Kapayuna simkuring ngadongeng teh baris duaan tah ieu. Jeng Agnes Monica ieu teh nepangkeun. Ampun. Nepangkeun teh Cik Oo cece teh. Sok aya nu nyebat mah Oo Madonna tiasa. Oo Monica oge tiasa. Tuh. Cai tengaran teh Oo. Ya kita teh kan. Urang teh nuju medar carios naon ieu teh Kang? Urang teh nuju medar hiji carios anu ditulis ku Pak Aan Merdeka Permana. Dongeng roman sajarah di daerah mana cenah ieu teh Kang? Tah ieu roman sajarah teh anu nyandak ka Sang Tukang daerah Kota Banjar. Di mana di eta wilayah teh aya hiji tempat nu katelah Rawa Onom. Oh. Rawa Onom Kang? Iya, Rawa Onom. Pernahna asup ka wilayah Kota Banjar. Ari samemehna mah kaereh ka Kecamatan Rancah teteh. Terus? Tah tepikeun ka kiwari, Rawa Onom mah dianggap sanget. Sanget kumaha, Kang? Ari sababna di eta tempat teh oh loba kajadian aneh nutu asup akal. Contohna bae tengah peuting keur jempleng-jempling di tengah ranca atawa rawa teh sok kadenge nangnengongna sora gamelan. Jiga aya nu keur tatanggapan. Padahal eces di tengah ranca mah eueuh pilemburan. Eh, atuh mata kukur ayeun kitu, Kang? Tah eta nu mata tampolana ka pilemburan nu aya di ranca lain sakali dua kali oh. Jelema ngadenge sora tingkrincingna aletan anu tarumpak kuda wayah peuting teteh. Eh, atuh bisa kitu? Cicing we lah teu dengekeun. Nah, ieu teh anan nu boga imah ngintip tina jandela. Dawuh sasaha teteh oh. Ari kitu mah meureun nya numutkeun kayakinan urang dinya di wewengkon Rawa Onom teh aya kahirupan sejen kitu kan, alung misah alam jeung alam manusia. Tah kitu Rawa Onom teh dipercaya digeugeuh ku makhluk anu katelahna bangsa Onom. Ih, jadi panasaran hoyong buru-buru ngabandungan ieu dongengna Kang. Hayu we urang pedara sarengannya, mangga sok. Sok atuh ka parayun kadenya. Dinten ayeuna urang tos nincak bagian ka-29. Mangga kasugri pamirsa. Dinten ayeuna urang baris medar hiji dongeng karya Aan Merdeka Permana dina judul Rusia. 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 Rawa Onom. Rawa Onom. Rawa. Rawa. Rawa Onom. Onom. Rusia. Rawa Onom. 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 Anehanana, nyaci si Mablis sakede oge henteu tiasa ningal cirimna jaka bantangin Gusti. Inyana laras-laras gaib, ceuk Surajaya nerangkeun sahinasna. Geus kitu kumanehna diterangkeun deui naon-naon anu kungsi kaalaman. Lumuhun, sapertos anu kuji si Mablis tadi disebatkeun. Yen salami ieu jaka bantangin teh ngagunakeun jirim ti bangsa manusia anu namina Lendra. Namun anu rupananya pleh dirina ceuk Surajaya Kanjeng Prabu mah tibang unggut-unggutan anu mawi ngisim abdi teh tumaros nah ari jaka bentangin teh bangsa naon ceuk Surajaya deui. Kanjeng Prabu lami-lami ngaraga menengna, lami ngaraga menengna teh jiga-jiga inyana oge sami ngarasa bingung. Nya asa kaingetan kaula oge akhirna jadi tumanya sarupa kitu. Tapi sebenarnya rek bangsa naon, rek bangsa naon, nah naon atu masalah nageur urang ceuk Kanjeng Prabu. Surajaya mah ukur ngeluk ngabandungan anak.
kaula embung dipapada urang silih curiga. Satungtung eueuh anu perlu dicuriga mah. Salila ieu kaula henteu neundeun hate goreng ka si Jaka Bantangin. Sabab salila ieu manehna babakti ka Pulo Majeti kalawan hate anu wening. Soal manehna henteu bisa meruhkeun musuh. Eta lain hiji dosa gede ka nagara. Ceuk Kanjeng Prabu Selangkuni. Sabot keur guntreng kitu rentang-rentang teu jauh nating kurunyung para papatih Pulo Majeti. Maranehna teh tayelian diwalti Patih Wirabangsa Adipati Rangga Angga Wira Katut Patih-Patih Sejena. Sampurasun kaula nun. Sampurasun kaula nun. Patih Wirabangsa uluk salam. Rampes sok maraju ka dieu. Ceuk Kanjeng Prabu Selangkuning nyambat nu anyar datang. Mun anyar daratang teh, nu anyar daratang teh sarungkem saurang-saurang bari gengsor kaditu. Geus kitu Patih Wirabangsa anu pangkolotna di antara Pangagung Pulo Majeti miheulaan laporan. Kaula anun Kanjeng Prabu, ieu jisim kaula saja laporan. Wirehna wa dia balad Pulo Majeti masih kena ayah di pangperangan. Ujalaran wa dia balad kerajaan Burak Setra Ganda sesah diperuhkan. Soksanaos rebu-rebu siluman tos ayah nu diperenan. Mung puluh-puluh ribu deui masih kena lalingas. Anu pang sesahna teh nyaeta meruhkan ratu aning-aning kingkik. Tong boroning wa dia balad biasa dalah pun Jaka Bantangin oge anu kasohor sakti mandraguna. Henteu mangga pulia Gusti Prabu. Ceuk Patih Wirabangsa. Kanjeng Prabu Selangkuning mah tibang unggut-unggutan basa ngadangu eta laporan teh. Mungguh aneh kadengena. Sabab si Jaka Bantangin teh apanan lalaki langit lanang jagat. Kaceluk kaun-aun kakoncara kajana pria. Salaku sinatria di kerajaan Pulo Majeti anu juga lah susah diperuhkan. Tapi naha atuh ayeuna ngayonan bikang jadi sakitu hengkerna. Cek Prabu Selangkuning, loba anu unggut-unggutan nganyakeun karena caritaan raja. Tapi ari Adipati Rangga mah malah boga pamandegan anu beda. Jisim kaula mah malah gaduh anu pan sanes Gusti Prabu. Jeuk Adipati Rangga bari cedok nyembah. Naon kira-kira na anu ku andika dipikiran teh heh Rangga? Jisim kaula mah gaduh sanggaan wireh Jaka Bantangin teh. Henteu saestuna lah dina ngoyonan ratu aning-aning kingkik teh. Cing terangkeun naon pang na andika boga pikiran sarupa kitu. Ceuk Raja deui panasaran. Atuh daradad bae Adipati Rangga teh nerangkeun naon-naon anu jadi panyurigana. Yen pangna Jaka Bantangin teh soson-soson merangan musuh teh cenah ku sabab antara Jaka Bantangin rejeng ratu aning-aning kingkik aya Tatali Baraya. Tatali Baraya ti mendi eta teh? Ceuk Kanjeng Prabu Selangkuning kerung. Atuh daradad bae Adipati Rangga nerangkeun yen saban lalaki sakumaha sakti mandraguna moal bisa meruhkeun ratu aning-aning kingkik sabab eta ratu jin teh sanggup meruhkeun birahi lalaki. Saha bae anu digoda ku maneh natang tu bakal kapentang asmara tur ari geus kitu mah boboleh henteu bisa merangan. Nah maksud Andika si Bantangin oge geus kagoda ku bikang. Sakanya kaula maneh nanti babarik itu bae. Buktina ku kaula diosol-osol sinangawin si Nyimas oge keukeuh mugen. Ku kaula manehna kungsi diolo sangkan ngawin si Wulan Sari. Tapi manehna nolak sapajodogan. Manya arka bangsa jin iprit make bobole. Ceuk Kanjeng Prabu Selangkuning asa kasigeung mamarasna. Waktu disebutkeun yen bisa jadi Jaka Bantangin oge kagoda birahina. Sana sekitu maksadna Gusti Prabu. Jisim kaula pecanten karena kekiatan hati Jaka Bantangin dinanahan godaan birahi. Namung
anu maleh nanti tiasa ngayunan ratu aning aning kingkik teh. Dumeh ayah tatali baraya teh. Cuk cohogna majal kebantangin teh. Ente wantunun campelak. Kanu jadi biang napi tuin gusti. Cuk adipati Rangga mungguh mata kerewas ker Prabu Selangkuning. Reng sengga bandungan cacaritaan adipati Rangga malah reet baik kanjeng Prabu ngaleret kapatih Wirabangsa. Cing kumaha ieu teh asah henteu paruguh kieu. Wirabangsa. Keun ari si Jaka sampirin biluk ka ratu aning-aning kingkik mah da apanan baheula Andika geus cacarita. Yen salian anak Andika, si sampirin oge nya anak ratu jin. Ngan anu kaula helok. Nah si Jaka bantangin oge make dituduhkeun anakna eta ratu ti karajaan Burak Gandasetra. Lieur kaula mah ngabandunganna. Ceuk Kanjeng Prabu. Di omongan kitu Patih Wirabangsa mah mungguh ngahruk tungku. Panginten henteu kedah helo teh saupami ku jisim kaula oge disebatkeun wirehna Patih Walang Sege oge gaduh turunan ti ratu aning-aning kingki Gusti Prabu ceuk Adipati Rangga. Henteu kaharti memang kabejakeun yen moal aya laki anu bisa nahan godaan birahi ratu aning-aning kingki. Tapi sarerea harita geus nyebutkeun ukur Patih Walang Sege anu henteu kagoda ku birahi mah. Tah, kari ayeuna make aya beja sarupa kitu. Meureun mun kitu carana, sarua bae sakumna lalaki gampil kagoda ku bikang. Mun nya kitu, alamat kerajaan Pulau Maceti tumpur ku sakadar birahi hiji ratu jin. Ceuk Kanjeng Prabu Selangkuning rada tugena. Pangapunten Gusti. Perkawis Patih Walang Sege anu henteu babari kagoda ku birahi eta leres. Namung babiraos kitu henteu hartosna Patih Walang Sege teu kersa gaduh istri. Upami papadarido teu karana paksaan, henteu mustahil Patih Walang Sege oge ngersakeun gaduh istri Gusti. Ceuk Adipati Rangga deui. Heueuh, teu nanaon, da adat malalaki boga pamajikan mah. Ngan anu kaulah henteu ngarti teh naha bikang hiji make diperebutkeun. Cek Prabu Selangkuning. Dina larasan eta mah jisim kaula teu paham Gusti. Cuma gawe taros ka jenisna. Cek Adipati Rangga bari jempolan nunjuk ka Patih Wirabangsa. Ari anu ditunjuk kalah kebeki ngeluk bae lir buuk meunang mabuk. Heueuh kaula henteu ngarti. Cing sugan Andika boga jawaban Wirabangsa. Cek Kanjeng Prabu ngareret ka Patih Wirabangsa. Ampun para lun, dia dihentu ayah rebutan Gusti Prabu. Kita mau panginten giliran we, un walang segemayunan, jisim kaula kepanderian. Tembal Patih Wirabangsa ngabelehen. Paingan Andika manis sakitu cecep nak kasih walang sege. Dahu'uh asa kapihelaan merenya, cek raja mesem. Tapi Patih Wirabangsa sama gancang nembalan yen gileh ka Patih Walang Sege teh. Lain dumeh parbut bikang tapi meleg-meleg urusan negara bae. Isim kaulan tereset kanu lancalin jing-jing silap engkok sinembah. Batur-batur pada milih ka negara ngalih ka negara anyar anu katelahna Pulau Majati. Ari manehna mugen milih cambepleu di kerajaan Galuh. Eta isim kaulan tereset teh Gusti. Jeuk Prabu Gupatih Wirabangsa ngasongkeun alasan. Keun antep. Da eta mah kejadian mangsa lawas. Ayeuna urang geus henteu bisa kumaha jeung teu bisa ngumaha ka Patih Walang Sege. Sabab geus lain-lainna deui. Ngan anu perlu ku urang ditarekahan mah. Kumaha akalna? Sangkan ratu aning-aning kingkik henteu bisa ngarajawi suna di nagara bangsa manusia. Sabab mun diantep kitu, di mana-mana bangsa manusia kagoda pikeun nyieun kajahatan. Awal akhir bakal ganggu karena kehidupan urang. Ceuk Kanjeng Prabu. Sumuhun, kateran pisan Gusti Prabu.
heug mangkat di kamari-kamari oge parantos karawos. Kuningkatna kejahatan di bangsa manusia. Alam jadon keganggu. Ari alam tos keganggu, hartosna ketentreman urang oge keganggu. Ceuk Patih Wirabangsa deui. Nya kitu. Ngan upama dina ngabasmi kejahatan, urang ulah getas harupatin bari gambasmi manusia. Sebab kejahatan manusia aya gara-garana nya eta alatan kagoda ku pangbibita bangsa siluman. Teuk Prabu Selangkuning ka Sugri pamirsa. Ka Sugri pamirsa tunda paguneman di paseban karaton ayeuna urang mireungeuh lalakon Lendra. Balik laporan ti karaton manehna keur ku pulunuan di wewengkon benteng karaton bari teu genah cicing. Ari anu jadi perkara manehna tu genah sabab keur bebetahna cicing deui di alam manusia, nyaho-nyaho geus aya di wewengkon karaton Pulo Majeti. Kurang ajar si cakapan tangin. Kunaon ieu aing mah dibawa deui ka ieu tempat duh. Duh, padahal mah aing teh geus bunga, duh mah geus bisa balik deui ka tempat aing dumuk. Ceuk hate Lendra bari tetenjrang. Sabot keur tetenjrang kitu lapat-lapat di jauhna aya jampana dipanggul ku gulang-gulang opat. Nuker diakut dina jampana taya lian iwati Nyimas Wulansari, putri gelis anakna Prabu Selangkuning. Ayah bagia sumping kakang, kunaon jeng kakang teh? Yang bajuang ke medan jurit menit bebe jajing tecarita teminta widi-widi acan kajeng rai. Cek Nyimas Wulansari imut manis. Inyana gura-giru minta diturunkin tina jampana. Turarigis turun mah gewat nelanyang muru Lendra. Anagis deket menit peperkat nyegel pageh kana lengan Lendra. Nu dicekelan lengan babaliran era parada dari perlong kugulang-gulang opatan. Mohon apunten si kakang. Ayeuna oge tos bade miang deui ka medan perang, Mas. Mangga ah. Lendra rada ngepeskeun leungeun, bari rek cengkat ninggalkeun eta tempat ngan ku Nyimas Wulansari dihalangan. Aye kakang, ulah luluasan kitu. Nah angkat kadana laga teh maneh jiga anu resep tur. Lir anu bade angkat pelesiran bae. Jeuk Nyimas Wulansari nyakal pageuh kana leungeun Lendra. Dikekewek lengan asarupa kitu, Lendra jadi salah tingkah. Sapasang pipina karasa panas da bua meureun bari reumbalas ku era. Ah, manyam yang ngapeng parangan disamikeun sarang pelesiran, Mas. Si kakang mah leres-leres pada bebakti ka negara. Kapan ayeuna negara nuju diganggu ku marabahaya? Atuh piraku si kakang raos-raos di dieu. Jek Lendra neangan akal, sangkan bisa lepas di eta tempat. Tapi kabiringeh Nyimas Wulansari jika embung lepas, malah eta putri raja teh manik pokdei sangkan Lendra daek disambat kakak putri. Lendra mah malah jadi mandog mayong. Sabab ingat sababaraha waktu nukaliwat gara-gara cicing diharipin pamandian. Pamandian para putri karaton maneh narek pada ngaraponan kugulang-gulang jeng kubaladna jaka sampirin. Ngan sabot Lendra mikir kitu, dina jero hatena geus kadenge sora jaka bantangin merepanggeuri. Anu maksudna mah nitah sangkan Lendra nuturkeun ka hayang Nyimas Wulansari. Taan deka kare kurunyung deui ka dieu. Nah make nitah kaula magugu kana ka hayang si Nyimas. Jeuk Lendra cukup cacarita dina jero hatena. Kusabab Nyimas Wulansari teh hatena geus kapentang asmara. Kusaha teh kapentang asmara kusaha. Omong Lendra rada nyegag dina hatena. Kadenge sora rumeng hap jaka bantange. Nya, sabenerna mah Nyimas Wulansari teh bogoheun ka kaula. Ngan bae ku kabeneran, rupaan andikan nyeples beungeut kaula. Teu dipiceun sasieur oge. Kusabab kitu, geus we Nyimas teh dibarengan ku Andika, ceuk jaka bantange. Ah, asan teu kaharti. Si Nyimas teh bogohna ka Andika tapi make kaula anu kudu ngaladenan. Jeuk Lendra.
Nah Aryan dikante kataji gitu karena kegelisannya Mas Wulansari. Omong jaka bantangin. Ditanya gitu lain rasa kedapan mangahulang. Nyimas Wulansari teh sanajan lain bangsa manusia tapi da gelis nak kawanti-wanti endah nak kabina-bina. Jika namual ayah lalaki mana bayi oge anu hente kata jihun. Tapi Lendra mikir Nyimas Wulansari teh da lain bogoh kadirina. Tapi kajaka bantangin. Bantangin. Andika kudu ngejenan kana kacinta Nyimas Wulansari. Ulah di alung boyongkan gitu bayi jika kana barang pahaya. Cek Lendra. Bak bayi sajongjongan meueuh nu cacarita sabab leungeun Nyimas Wulansari geus ngagegenyang Lendra sangkan milu ka kaputren. Malah ku sabab jaka bantangin ngahayoh-hayoh atuh pamustungan mah Lendra oge nyicelik nuturkeun. Nyimas Wulansari mah geus ngalacat kana jampana manehna diakut ku gulang-gulang opatan. Sabot leumpang nuturkeun jampana anu keur ngangkut Nyimas Wulansari. Lendra geus cacarita deui jeung jaka bantangin. Nu dipake bahan caturnya eta soal naon pang najaka bantangnya nyeret-nyeret sangkan Lendra daek ngaladenan Nyimas Wulansari. Ari haban diselaksak mah jaka bantangin gegening daek balaka ngan edas anu dipake alasana teh mungguh tepi kahartieun. Kaula ngajurung-jurung andika sangkan daek ngaladenan Nyimas Wulansari teh kusabab kaula bogoh kamanehna. Cek jaka bantangin. Nuwara Andika mah manyak ya awawe anu dipikabogoh kalau kadi asong-asong kapatur. Teuk Lendra. Di gelendeng kitu jaga bantangin ukur rumeng hapanjang. Hiji waktu ku kaula baris diterangkeun. Naon pangnak itu. Tapi anu eces kaula memang nendin hate kadua leutik ka Nyimas Wulansari. Tapi kaula henteu bisa balaka satara basa. Malah basa Kanjeng Prabu ngosol-ngosol. Sangkan kaula ngawinu jadi anak menyatana Nyimas Wulansari. Kaula tekalah kengolembar ngajauhan. Cek jaka bantangin. Liar sukan mak. Mun kaula geus diterangkeun. Mun ngarasa liar. Ngan bae hampura moala kabisa ayeuna diterangkeunana. Nu eces mun Andika daek dedeukeutan jeung Nyimas Wulansari hartina geus nulungan kasusah kaula. Cek jaka bantangin. Nyari tanah daria jeng hayang dipercaya. Teka harti ah. Teka harti ka ulama. Cek Lendra. Nya. Ngege ka harti. Nu penting aya nama tulungan heula kaula. Sakurang-kurangna Andika kudu daek jadi jaka bantangin. Cek jaka bantangin masih tetap daria. Lendra hayang keneh ngajak cecari tangan jika na jaka bantangin geus ngalewas kaluar ti nagara Balendra nyao muruk ka mana. Lendra tulus nganjang ka kaputren tempat para putri karaton Dumu. Waktu anjog sakumna pangeusi kaputren sasat ngaeh-ngaeh jeung sasat paheula-heula mapag-mapag. Ngan bae dina mapagna para putri nu aya teh henteu wani kaleuleuwihi. Da maranehna nyaho yen jaka bantangin teh kikindeuan Nyimas Wulansari. Semangga Sinatria Kasep dongkap kapalataran karaton. Namun kadah janji yang selira mah ukur Nyimas Wulansari anu gaduh. Cek salah seorang putri seri aluas. Lendra mah ukur surah seri salah tingkah da puguh ka karangalaman. Dipapag kulas welas tawene garilis. Nya meneka cidak garilis cek marani cita iya ulas-ulas putri. Pulau majetik teh. Anjak kalmarana namah teu sabangsa cing aing. Ceuk pikir Lendra sabot leumpang ngurupa seban ka putren. Montong beda-beda harkat da kabe oge tunggal cipta anu maha kawasa. Sokomo ari bangsa onomah da baheulana oge tunggal asal manusia. Ceuk sora jaka bantangin ngageunggeureuhkeun pamanggih Lendra. Ku Lendra mah teu dikomentaran sebab manehna geus dipapag di tengah paseban dina amparan alketip kandel. Di tengah alketip menengah barak rupa-rupa kadaharan anu ngareuna. Sumangga kakang. Kakang bantangin calik dina alketip bari tuang leueur saaya-aya. Cek Nyimas Wulansari ngajak diuk dina alketip. Malah inya nama geus miheulaan emok di dinya. Ari putri-putri nu sejena manis sursor papaheula ngasongkeun kadaharan jiga kabeh hayang kapake. Thank you.
atuh tong sarerearanyo. Engke kakang bantangin bariyekeun gerak. Cek Nyimas Wulansari setengah ngegelendeng kanu sejen. Jigana karasaeun ku anu digelendeng da buktina para putri teh nyalingkir rada anggang tidinya. Lendra jiga anu susah rek ngejar sabab para putri kaputren teh bangun anu embung ditaringgalkeun. Malah kabehanana jiga anu sono geget hayang dirawu di pangku ku Lendra anu disangkana jaka bantangin teh. Sanadan sanajan rada kawatesanan ku Nyimas Wulansari, tapi kabeh jiga anu baroga cita-cita hayang nampak ka cinta jalma anu disakaja kabentangi. Kakang, mun tiasa mah salira kakang teh henteu kedah ngiring deui ka pangperangan. Sabios disim abdi anu usul ka ama Prabu. Malar kakang henteu ka mana-mana deui. Ceuk Nyimas Wulansari. Sumuhun saya nama kitu, kakang. Bu melaka nagara teh rupi-rupi. Anu ngiring kapang perangan memang kedah aya, tapi anu ngajagi eusi nagri oge kedah aya, da teu kirang-kirang penting mah. Janten saya nama selera kakang mah ngajagi keamanan lembur we, teu kedah tepih ti dieu. Sanes kitu kadang wargi. Ceuk salah saurang putri anu geulis campereunik sababad jeung Nyimas Wulansari. Laras-laras pisan kitu. Saya nama kakang bantangin teh jagi lembur bae. Kini para prajurit atau para penggawa anu iyang kapang perangan ngelawan bangsa jin mah. Cek putri-putri anu sejen namanya rampa. Sabot Lendra keur dibawa suka bungah kusabubuhan para putri rentang-rentang tika anggangan. Burudul ulas-ulas penggawa ngalitkin sebabaraha urang jalma. Lendra lain ruas alitan penggawa na sabab anu kumaneng hadip peheran mah. Nyaeta alitan jalma hareupeun ponggawa. Aya naon Pati Wirabangsa? Adipati Rangga katut Surajaya jeung Anggawira datang ka dieu. Maranehna teh meni urusuhan jiga-jiga aya penting kacida. Ceuk pikir Lendra bari hatena nyambat-nyambat, sangkan jaka bantangin asup deui ka negarba manehna. Eh bantangin, kewat ka dieu. Jiga-jiga kaulan deuk nyangareupan bancang pakeueuh ye. Ceuk Lendra nyarita jero hatena. Cicing heula, modong maka geumpeur. Paling ge marehna rek nalek ka kaula. Naon pangna kaula teu hasil dinamruhkeun ratu aning-aning kingkik. Tembal jaka bantangin anu geus nyaho di jero garba Lendra. Sampurasuh Nyimas, ceuk Patih Wirabangsa uluk salam. Rampes, mangga kalebet uwa pati. Pada aya pikir sanaon tu merojong ka dieu tanpa rarapan. Sareng naon perjogina deui. Make mapak balad panggawa sakala rupi wa. Ceuk Nyimas Wulansari rada tugenah dume aleutan para pati, make ngaboyong sebuhan panggawa anu samagreng ku pakarang sagala rupa. Doa yana naon Nyimas, namung upami téa mah wa make makel sabubuhan panggawa. Da atuh pan aya da teu usum genting. Saha anu terang ka urang nyulusup juru telik atuh nepi mata-mata musuh kanggo ngancurkeun ka tentreman hirup urang. Ceuk Patih Wirabangsa bari ngareret ka Lendra. Jelaka ieu mah yakin bakal aya pancang pakeueuh we bentangin. Ceuk Lendra nyarita dina batina. Mantong maka riweuh teu pugus ya. Sok we heula sanghareupan. Tembal jaka bantangin teger. Sabot kitu ari Patih Wirabangsa mah geus ngadeukeutan Lendra bari langsung bae nalek. Eh, jalma nu ngaran Lendra. Ari sia geuna haon make aya diri sagala. Andika mah bangsa manusia. Lain-lain deui, misa alam, misa kahirupan. Lamun lain deuk jadi ulun-ulun kajahatan, nah handeuk naon deui ha? Patih Wirabangsa ujug-ujug nyarita kitu. Tangtu bae anu ngagebeg teh lain bae Lendra jeung jaka bantangin da Nyimas Wulansari katut para putri kaputren ge sarua reuwasna. Wah Patih, ulah kagabah kitu nyarios teh. Manya kakang jaka bantangin dianggap nusanes. Kadieu mah teu aya manusia kukulunuan. Ceuk Nyimas Wulansari tugenah ku polah Patih Wirabangsa. Nyimas, salira ulah katipu ku teu tingalian. Eta lalaki anu ku Nyimas nuju dipuja-puji teh
dianggap dewa teh sanes jaka bantangin. Namun bungkelekan manusia. Datanglahnya di alam manusia. Alih mah ngarana oge maneh nama Silendra. Bejana di alam manusia teh pangkatna geukur bujang, buburu di hiji jalma anu saukur boga pangkat wadana. Cek Patih Wirabangsa. Ngasak-ngasakeun nyacampah jeung ngagogoreng Lendra. Anu dihina bebeakan harita keneh mudik-dik ambek ka ambek Lendra ngagulung jeung ka ambek Jaka Bantangin. Naon cirina yen kaula teh lain Jaka Bantangin? Jeuk Lendra nangtung jeung nulak cangkeng. Lawan bae Kang Jaka. Kasaliran teu kenging aya nu disampelak sarupi kitu. Jeuk Nyimas Wulan Sari ngasonan. Samalah para putri sejena oge samiuk ngabalat jeung bumela ka Lendra sabab asa mang nyeri hatekeun. Sok sebutkeun ciri-cirina lamun kaula lain Jaka Bantangin. Jeung sok sebutkeun mun diri kaula ieu katelahna si Lendra tukang beburuh di kawadanan. Jeuk Lendra hohoa. Ngan bae hohoakna lain hayang manehna sabab nu hohoak teh estu Jaka Bantangin. Surajaya rada tungkul waktu Lendra muraleng ka manehna. Meureun Surajaya geus rumah sayen Lendra nuding dirina anu ngaguar-guar ieu Rusia. Lamun pangabisa kaula aya di sahadapeun jalma anu ayeuna araya di dieu. Kaula bakal beboleh jeung bakal ngaku yen bener kaura ngalan Lendra. Tapi ulah sampatkan nyaya, saumpama sakabeh nu ayeuna ngacaukeun saurang ge taya nu metu meruhkeun kaula. Jeuk Jaka Bantangin nulak cangkeng jeung ejegeler. Ieu mah eces panangtang ti Jaka Bantangin kanu araya ka asup ka Patih Wirabangsa jeung ka Adipati Rangga. Nyata-nyata ditantang sarup bakitu boh Patih Wirabangsa boh Adipati Rangga ngejat kaluar ti paseban. Maranehna dituturkeun ku Surajaya jeung Anggawira pada-pada nunggu di palataran kaputren. Lendra ngajeng ngabelesat nuturkeun bari ngasongkeun jurus. Cak maju ka hareup. Patih Wirabangsa. Kaula apal andikan teu oleh penasaran hayang meruhkeun bapa kaula. Wan kitu deui Adipati Rangga, kaula ge apal. Andika saura penasaran sabab salila ieu teu sanggup aya di saluhureun bapa kaula. Tah, sangkan teu penasaran. Duaan sekaligus sok sanghareupan ye kaula. Anak nasi walang sege, ceuk Lendra. Nuturkeun ka hayang Jaka Bantang. Anu ditang-tang asa dioleg ku budak satampak atuh bari henteu ngarasa era dua nanangan sebrut bae ngaharup Lendra. Hiji teh kenca, hiji teh katuhu mun anu saurang ngahembatkeun peureupna anu saurang mah tatan-tatan nunggu giliran. Malah ku sabab panarajang masing-masing teu bisa meruhkeun hiji waktu mah dua anana babarengan ngahembatkeun peureupna sewang-sewangan. Awak Lendra rek dipeupeuh dikenca jeung dikatuhu dina waktu anu bareng. Ngadu jajaten begalan pati di palataran kaputren tetela rengsena lain sakeudeung-sakeudeung. Eta teh kusabab boh itu boh ieu can bisa silih elehkeun. Lamun Patih Wirabangsa ngagebuk dikenca, Lendra ku Lendra ditakis ku leungeun katuhu. Lamun datang hembatan leungeun Adipati Rangga tikatuhu, ku Lendra ditakis ku leungeun kenca. Lamun dua nana pareng narajang babarengan, awak Lendra ngajaul kaluhur pok sae sababaraha kali. Kitu na teh bari malik narajang ku rupa-rupa teunggeula. Parantos, parantos. Liren sadayana liren. Ieu beto tama teh moal aya tungtungna. Da dua pihakna, papada gedeg. Papada gedeg, papada jajag. Batan silih kepuk jeung papada urang mah. Kunaon tanaga dibiceun bari ngantep musuh anu saestuna? Ceuk Nyimas Wulan Sari ngelingan. Atuh ari dielingan kitu mah, boh Patih Wirabangsa boh Adipati Rangga ngajeleng mundur ka tukang. Lendra mah ukur ngajega bari leungeunna masih keneh taki-taki. Nya bener euy. Buah satuju, ieu pacegadan teh deureunkeun. Teu guna lah, teu guna. Jeuk Patih Wirabangsa tetenjrang. Jiga nu ambek ngan teuing ambek kasaha. Nah, make kudu dieureunkeun. Pat urang becek eleh ku si Lendra. Jeuk Adipati Rangga masih keneh panasaran.
Cek saha can ele. Anu jelas urang teh sakitu ngahurup maneh na. Kekeh teu bisa meruhkeun. Eta hartina naon? Eta hartina urang teh geus ele. Duaan teu metu meruhkeun sak urang. Artina nya urang teh ele. Jeung nu leuwih pati mah da di sahareupan bieu teh eca si Bantangin. Cek Patih Wirabangsa. Ngan bae ari Adipati Rangga mah jiga anu kurang sugema. Mun kurang sugema jeung masih keneh panasaran sok wae atuh ladenan. Jeung lawan kesorangan lah. Adikeukeuh Andika nganggap itu teh ngaranna Silendra bade gawadana rancama. Cek Patih Wirabangsa. Tur ari geus dikitukeun mah Adipati Rangga ge teu bisa kukumaha. Manehna teu ludeung mun kudu sesoranganan ngajoran Lendra mah. Sia anu nyeun gara-gara mah. Tapi kan kekayaan jadi kacau kieu teh. Cek Patih Wirabangsa bari nalapung awak Surajaya. Tapi kan ka ngacelang ka jauh. Sabot Patih Wirabangsa murang maring ambek ka Surajaya. Ari Lendra mah geus ngabelesat ingkah ti kaputren manehna ingkah bari babelesatan tarik pisan. Leuwih gancang batan jamparing anu mesatina Gondewa. Tangtu saenyana mah anu ngagerakeunna mah iwal ti tanaga Jaka Bantangin. Lendra oge hatena keheul jeung Marojengja tapi tangtu deui anu keheul jeung Marojengja teh Jaka Bantangin. Kurang ajar. Geuning ekol aing geus kapanggih ku batur, ha? Heueuh salah aing. Nah abet mamawasi Surajaya. Da pasti eta mangkeluk anu ngaguar-ngaguar talajak aing teh. Ceuk Jaka Bantangin kutuk gendang sorangan dina hate Lendra tepikeun ka kadengean ku Lendra. Nah talajak Andika anu mana anu ngalantarakeun Andika keuheul ka si Surajaya teh. Ceuk Lendra jadi panasaran. Ditanya kitu reg suku Lendra eureun ngadadak da Jaka Bantangin ngajak eureun. Geus kitu Lendra diuk dina catang kai anu rubuh di sisi jalan satapa. Di Surajaya geus apaleun yen kaula salila ieu teh nyumput dina awak Andika. Artina si Surajaya oge apaleun yen Andika mah memang lain kaula. Ceuk Jaka Bantangin luhlah. Nah da kaula ge sarua kitu nyangkana. Yen kaula mah lain Jaka Bantangin tapi Lendra. Ceuk Lendra nepak dada. Ya heueuh eta mah geus pasti kitu. Tak ayeuna Andika geus waktuna balak ka kaula. Naon maksudna? Kagenahan nyumput di satu kangen kaula teh. Ceuk Lendra. Ditanya kitu batan ngajawab mah ngadon kadenge nu ingsreuk-ingsreukan. Eh, Bantangin. Nah, Andika teh bet leweh maknya ya lalaki langit lanang jagat mewek ukur tanya sarupa kitu. Ceuk Lendra. Kaula teh sedih jeung bingung. Anu jadi marga lantaran sebab kayaan diri kaula ayeuna teh bet beda ti batur. Ceuk Jaka Bantangin. Beda ti batur kumaha? Nya. Kaula teh beda ti batur sebab kaula mah teu boga ciri. Ceuk Jaka Bantangin. Teu boga jirim. Nah, Andika ka make seuri Lendra. Ceuk Jaka Bantangin rumeh kadenge Lendra jiga jeung seurikeun. Lucu we. Atuh teu kudu aneh da Andika jeung sasaha anu aya di dieu teh sabangsa makhluk gaib. Ari nu disebut makhluk gaib, makhluk gaib memang teu boga jirim. Ceuk Lendra. Eta mah ceuk omongan bangsa manusia ka bangsa kaula. Tapi mun bangsa kaula teh bisa mireung jirim kaula, eta nu aneh mah. Kaula bingung. Sabab mun kaula hayang kabireungeuh ku bangsa kaula kapaksa kudu nginjem jirim batur. Ceuk Jaka Bantangin. Kaasup nginjem jirim kaulanya. Di jaman ka jaman kaula geus biasa nginjem jirim seje. Jirim Andika mah teuing anu kasabaraha. Ngan biasana jirim anu ku kaula dipake teh bebeungeutanana jiga beungeut Andika kieu. Nu matak bangsa kaula mah apalna beungeut kaula teh nya jiga Andika kieu. Ceuk Jaka Bantangin. Ari anu saenyana beungeut Andika jiga kumaha? Ceuk Lendra jadi panasaran. Teu kudu hayang nyaho. Pasti goreng patut nya teu kasep jiga kaula. Ceuk Lendra seuri. Nyaho sia. Jaka Bantangin nyentak. Ngan bae saterusna Jaka Bantangin kalawan darian nerangkeun yen teu boga jirim teh matak ganggu kana kalancaran hirup kumbuh utamana boh mun manehna boga pangabutuh boh lamun batur anu boga pangabutuh.
seperti urusan jeng Nyimas Sulan Sari. Si Nyimas tebogohin ke kaula. Atu sabenerna kaula oge bogoh kamaneh. Tapi ku sabab kaula mah teboga jirim. Balu karena kaula ngalaman kasusah. Hiji-hijina sangkan harapan Nyimas Sulan Sari bisa tinekana. Saupama kaula nginjem jirim batur, cek jaka bantangi. Jadi sangkan Andika bisa sosonoan jeng Ulan Sari teh, akalnya nyak kudu ngagunakan raga kaulanya. Cek Lendra tur diunggekin ku jaka bantangi. Embung ah, embung. Cek Lendra ngabalir. Ulah gitu. Andika kudu bisa tutulung kanu butuh, bisa tatalang kanu hayang. Andika kudu daek nulungan Nyimas Ulan Sari. Oke nulungan Andika. Cek Lendra motong. Tapi da oge sarua kedulungan Andika Lendra. Cek jaka bantangnya. Nah maka disebut tulungan kaula oke. Sebab Andika oge da ayah hati kadua letih kan Nyimas Ulan Sari teh. Jadi hayuwe kurang silih tulungan. Kacinta kaula kalaksanakeun. Kacinta Nyimas Ulan Sari oge kalaksanakeun. Oge kacinta Andika sarua kalaksanakeun. Cek jaka bantangin ngeyakinkan ngan angger we Ari Lendra mengahulang temere jawabana naon. Nah maka ngahulang jika anu mandeg mayong. Cek jaka bantangin waktu mirengeh Lendra kalah ka ngahulang. Sanggis lila cicing Lendra kakara daek nembalan. Jika-jika kaula mah poal bisana dunan. Ari anu jadi sababna kaula mah bangsa manusia. Teilahar di bangsa manusia mah aya awabe boga salaki leuwih ti hiji. Cek Lendra. Ah, ente gitu. Salaki si Nyimas mah tetap Andika. Kaula mah ente ngaboga-boga. Ngan mati-mati si Nyimas dipihukum ku Andika. Kaula ulah diusir-usir tina garba Andika. Cek jaka bantangin jiga menta dipikarunya. Ngan bayi Ari Lendra mah tidaik nembalan, naha satuju atawa hente. Lendra tebisa mutuskeun daik hente na nyubadanan pamenta jaka bantangin. Malah mahbatan nyeun putusan kalah kamindahkeun paguneman. Cek manehna urusan anu leuwih penting mah kumaha carana mantuan tarekah Prabu Selang Kuning dina ngahalangan pola-pola bangsa siluman anu dipingpin ku Ratu Aning-Aning Kingki. Kaula setuju kana pamanggih Prabu Selang Kuning. Yen kudu aya gawe bareng antara sakumna makhluk di dunia dina ngajaga katentrengan hirup. Nematak tibatan mikiran bikang mak lah. Leuwih hade mikiran negara baik lah. Cek Lendra nyobaan mengparkeun paguneman ngeunaan Nyimas Ulan Sari. Nah abet jadi babalik pikir make daek mikiran eta masalah. Apanan bare teu mah Andika teh embung ilu biung. Cek jaka bantangi. Nyati lama mikirna kitu ngan sanggeus dibolak-balik. Sakumna jalma teh rek pangkat luhur, rek jalma biasa perlu pisan mikiranan karegejegan dunya sanajan ukur disabudeureun dirina. Cuk Lendra inget deui kana masalah nyaatkeun rawa, nyaatkeun ranca di Rawa Lakbok teh. Cek manehna bener jalan pikiran Prabu Selang Kuning lamun anu nyebutkeun yen bangsa manusia perlu enggeuh ngeh dina tarekah ngajaga weuteuhna alam. Sabab weuteuhna alam oge diperlukeun ku makhluk-makhluk sejena, kaasup ku makhluk gaib. Jadi lamun manusia ngarusak alam, makhluk sejena bakal milu riweuh jeung moal sukaeun. Kusabab kitu kaula ngarasa perlu ilu piung dina nyadarkeun manusia anu can ngeh kana perlu na ngajaga weuteuhna alam. Cek Lendra panjang lebar. Lamun gitu meureun Andika kudu balik deui ka alam manusianya. Cek jaka bantangin. Nya kana kitu. Jiga kuya dibalangkeun ka leuwinya. Cek jaka bantangin jiga semunyungkun. Ngarasa disungkun kitu Lendra mah ukur ngarenghap. Nya ada senajan ku mah kasebut na oge kaula mah tetap bangsa manusia. Jadi lamun mah kudu bajuang nya ngaheulakeun bajuang keur kepentingan bangsa manusia we heula. Temba Lendra. Nya meureun kaula kudu ngaheulakeun bajuang keur kepentingan bangsa onomnya. Ngan anu jadi perkara
Ayeuna Andika teh geus teu bisa kitu bae indit ka alam manusia, kajaba mun di baturan ku kaula. Atuh sabalikna kaula oge teh bisa cicing di Pulau Majetik kajaba di baturan ku Andika. Ceuk Jaka Bantangin, waktu ngadenge ucapan Jaka Bantangin kitu leng lendrang ngahuleng. Kaula teh bangsa manusia, naha ayeuna hayang balik ka alam manusia bae kudu di barengan ku Andika. Terus Andika mapan bangsa gaib. Tapi naha yang asup ke alam gaib aku di barengan ku kaula. Ceuk Lendra herane. Pantih lagi disebutkeun. Yen Andika teh sabenerna mah geus kari lembut, da ari raga kasar mah geus dilaka diranca. Masing dina maksakeun balik ke alam manusia, raga kasar mah geus dijejeg. Kajaba mun di asupan ku kaula, Andika bisa jiga kawas bihari. Meureun Andika apal di alam manusia, Andika malang mang meuleung-meung jiga anu bodoh. Eta lantaran ku kaula ditinggalkeun heula. Tah sabot eueuh kaula. Andika mah moal bisa jadi jalma mangpaat. Pon kitu deui kaula. Mun eueuh Andika kaula oge teu bisa mangpaat jang batur. Omong Jaka Bantangin. Ngadenge caritaan Jaka Bantangin kitu Lendra jadi mangmang, hate leutikna mah hayang merenyang balik ka alam manusia bari eueuh ka kaitanana ka sisi ka gigir. Tapi geuning kenyataanna mah henteu bisa kitu. Mun kitu hayu atuh urang doaan murud ka alam manusia, bantuan meruhkeun musuh-musuh anu sakirana ganggu kana katentraman manusia. Engke mun geus beres, kaula ndek dibawa maturan Andika ka Pulau Majetik. Daek ka kaula lah. Ceuk Lendra. Nya hayu ngan rumah sa perjuangan meruhkeun bangsa siluman anu keur dipingpin ku Ratu Aning-Aning Kingkik teh kacida beratna. Kaula teu sanggup meruhkeunana, tapi kaula ngarasa panasaran. Nu matak pikeun kadua kalina, kaula edeg nepungan bapa kaula nyatana amawalang sikit. Kaula yakin ukur bapa kaula anu bisa ngarengsekeun ieu masalah. Ayu, urang muruh kerajaan Biratakarta. Ayeuna keneh bisa. Ceuk Jaka Bantang. Enya we harita keneh Lendra teh geus babelosatan nyaba deui ka alam manusia. Ngan tetap wae nu disebut alam manusia teh sabenerna mah henteu nyata. Sakurang-kurangna cek itungan manusia. Ari sababna di alam manusia ge da sabenerna mah Lendra teh keur muruh hiji alam anu teu nyata. Kapanan kerajaan Biratakarta ge kiwari geus aya di alam seje. Anu cek sebutan manusia mah deui alam gaib. Aduh. Kunaon ka make aduh? Edas pokona mah duh. Nah, kita make edas sagala. Waktosna oh seep ieu. Atuh waktosna teh seep nya urang entosan we teraskeun enjing dongengna. Tah kitu, sugri pamirsa. Rubina teh urang teraskeun dewa enjingnya. Kumargi urang kasengker ku waktos. Waktosna teh seep teh teu kapan atuh padaran ieu dongeng. Urang bariskeun deun di handeuleum sieum, urang tunda di hanjuang siang paranti nyokot ninggalkeun. Atuh Kang Gilang nu manjen tugas sareng caoh Madonna ngahaturkeun wilujeng kantun per mios.